Iya kejadian teh memang geus lumayan rada lila nya kurang lebih karena setahun anu katuka. Tapi iya kejadian moal mantak poho pikeun sim kuring. Tapi sarta acana kuring bakal ngenalkeun dirinya ari sim kuring teh Cecep. Sim kuring asli orang Ciamis. Kuring bakal ngaguar pengalaman anu pelakas orang sabuat perjalanan balik di Jakarta ke Ciamis. Ya kebenaranana teh harita mah kuring teh digawe teh di Jakarta. Nyata aya sanes jadi supir pribadi di daerah Jakarta Utara. Kuring bisa digawe di dinya jadi supir teh nyata kulantaran diajak kudu jadi mamang kuring. Nya nu kasebut Mang Didin teh. Malah Mang Didin ge sarua jeung sadunungan jeung sim kuring. Ngan anu ngabedakeun anak mah aya Mang Didin mah sarua jeung jadi pembantu, aya sim kuring mah kebenaran harita teh jadi supir, malah jadi supir pribadi. Geus lila kuring gawe nya eta di dunungan anu ngaranna Pak Yongki. Malah Pak Yongki eta ge kabageranana ka kuring karasa pisan. Kusabab kuring digawe di Pak Yongki teh geus aya 3 tahunan. Jadi Pak Yongki teh geus bener-bener bager ka kuring. Sok malah lamun pas hari lebaran mah ka kuring mobil lagi sok diinjemkeun sagala pikeun kuring balik mudik. Hiji wanci anu bestari kuring teh kaayanana harita pas keur di imah nya nu dimaksud tas beres ngumbah mobil. Kurang lebih jam 4 sore kuring teh. Barang geus kitu atuh kuring bet kareuwaskeun kulantaran aya suara telepon kana HP sim kuring. Basuh lelahmu, izinkan ku lukis senja. Ku tak mau hatiku terluka mendengar kamu bercerita. Ku tak mau batinku tersiksa. Biar ku lukis malam, bawa kamu bintang-bintang. Lebih baik ku putuskan saja. Halo, assalamualaikum. Weh, kumaha mak, cager? Cager Cecep, mereka kabar pisan. Sibuk mak, aya naon mak sinarieun nelpon? Lain kok kumaya Cep. Kapan si Nyai adik si Laing ngarep kawin. Nah si Laing macan balik-balik. Oh, masalah eta mak, Cecep ge apal atuh engke Cecep gerek balik sakedeung-kedeungeun deui mah mak. Ya atuh lamun bisa ngulang mepet pisannya. Baliklah, ya bisa di samingguan deui balikna. Ya mangke ku Cecep diusahakeun. Bejaan mah si Amang Didin. Ami milu jeung si Laing. Balik yang sian gitu. Ya mak, ke diusahakeun. Ya samingguan deui lah Cecep balik. Gitu atunya. Mun mak, mun. Kitu obrolan sim kuring jeung menjadi emak sim kuring dina telepon. Saenggeusna manggih telepon kitu atuh kuring ge buru-buru weh bebeja ka jadi mama nyaeta ka Mang Didin. Pas kebenaran Mang Didin harita teh kayanana keur di dapur. Mang Nyaon. Bieu euy ti lembur aya ngobrol. Si Nyai teh rek kawin. Oh, kumaha tuh? Ya lamun bisa mah urang duaan baralik we heula ka lembur. Hayang disaksian cenah kitu. Komo urang lanceukna piraku teuing teu balik. Wacai balik mah. Mamang ya yang milu balik atuh. Ya justru eta man. Tapi yuk kumaha izin gitu kadunungan. Ya, tuh lamun kitu mah mending izin we. Jeung dia mun bisa mah balik nginjem mobilna euy, mingara irit ongkos. Era mang. Mah kumaha kitu? Ya moal atuh iman nya. Lah kayak orang dua broken mah geus datang si bosna.
Ayeuna mah teuing keur ka mana atuh nelpon henteu ka urang ieu bos teh. Minta ditang-tang di mana apa kumaha da eueuh kabar. Yang kege balik gerak maghrib mah. Heuh nya Mang. Sareng sena kuring ngobrol jeung nu jadi mamang atuh sim kuring ge tuluy we kahareup deui. Malah kayaan dunungan kuring ge can balik. Tapi kuring tak apal dunungan indit ka mana-manana. Barang geus kitu atuh teu lila ge wanci maghrib datang nu jadi dunungan teh. Nya nu antuk nama kuring ge tuluy we ngomong bahwa kuring teh saminggu deui rek balik heula ka lembur. Malah kuring ge minta izin sagala kulantaran kuring hayang moal mobil. Nya nu dimaksud amih rada ngirit ongkos. Atuh nu jadi dunungan sim kuring ge tuluy nama ngijinan ka sim kuring. Malah manehanana ge berijeng mere duit ka kuring. Nya lumayan weh. Ai cek beja nama hitung-hitung nyambungan. Singkat cerita atuh waktu ge geus saminggu. Nya nu antuk nama kuring ge siap-siap jeung nu jadi mamang kuring. Nya nu dimaksud arek balik ka lembur. Kuring mangkatna ti imah dunungan teh kurang leuwih jam 8 peuting kulantaran meh ngarah lowong di jalana. Kade emang geus anu bisa anu tinggaleun. Moal, ieu baju ge sagala geus dibawaan ai mah nya. Oh atuh aya kitu mah. Moal kumaha jalan peuting. Bae jalan peuting meh ngarah kosong di jalana euy. Da ieu beurang mah ripuh urang mah macet. Ya atuh ai kitu mah. Yo atuh mangkat dah. Ayo geus siap ya. Kadunungan da geus sasalaman geus bebeja. Ya hayu. Kulantaran geus rengse sagalana atuh sim kuring ge jeung nu jadi mamang teh tuluy we naik kana mobil. Nya nu dimaksud kuring rek balik ka lembur. Ojo, ngeunaheun euy mamang kakaraeun naik mobil model kieu mah. Piraku mamang can pernah naik mobil ieu gitu. Ngacan. Ojo, asa nu sorangan be nya. Ya heueuh atuh Mang. Terus kumaha? Nyang kemat lamun geus tapi lembur bebejana ya mobil mamang gitu nya. Kata tangga mah. Wah, piraku Mang. Manya mah juga ya saeutik mah. Urang teh ban teh nyahoeun di lembur mah urang teh gawe di kota teh kumah-kumahana. Lah kumaha mamang we ke kurang dibejakeun kitu. Ya tuh tapi ngomong-ngomong entah musik atuh ieu penting aya di pilihan. Oh, mamang teh hayang dangdutannya hayang ngamusik. Nyaho atuh mih teh jangar teuing. Coba yo meni mulak ieu aduh. Mamang kudu di dieu hayapna saka sedot deui ku mamang. Nyaho atuh Mang nahabet kerah udud atuh pan ieu asena ge hurung. Nya, atuh dari pu mamang paingan tiris atuh ieu mah kalau mulak ieu. Geus sapareungan ududna gerak ulah udud wae. Ya. Nya ieu geus lumayan ieu. 250 perak deui ieu. Atuh geus pondok ieu Mang. Sok setelah musikna geus ulah loba pertanyaan. Siap atuh lah. Sepanjang jalan kuring jeung jadi mamang ngobrol ngaler ngidul. Memang kayaanana harita teh jalan teh hening kosong atuh kuringnya nyeblak we. Ya nu dimaksud amih ngarah tereh pikeun datang ka lembur sim kuring. Singkat cerita atuh kuring ge asup ka atol. Malah barang kuring asup ke atol nyaeta anu disebut tol Cipali kilometer 81-82. Nyenaha bet ngadak-ngadak mobil kuring mogok. Oh iya, aya nyaon nih mana bet kalaheureun di dieu kalah kenyut-kenyut ieu. Oh nya ieu mobil kunaon tara-tara kieu bet mogok.
Aduh, jaba mogok di tengah leuweung kieu deui. Unjuh, imannya boga hitungan. Atuh da, kumaha da mobilna nu mogok sorangan ai mamang. Enggak ada tapi jauh bensinan jadi kan keluar. Bensin mah aya anta tempo we tina kilometerna. Teu kudu dibuka tengna ieu ai mamang. Wih, suka teh kudu dibuka tengna. Tepan aya kilometerna mang. Duh, kunaon deui ieu mobilnya menjadi kieu aduh. Teuing, pedah mamang meureun tadi teu mandi. Jadi we mobil ge horeameun lajuna. Wah, sembarangan mana mah. Mamang mah teman jesot teh pelantaran tiris atuh. Ya heueuh. Duh, aing mah goda. Barang geus kitu atuh simkuring ge tuluy we turun tina mobil nyari dimaksud arek meriksa mesinna. Jeung nu jadi mamang simkuring. Memang kaayaan jalan teh dirinya meni sepi. Jempling, malah teu aya mobil nu liwat-liwat acan. Kulantaran eta waktu teh geus nunjukkeun ukuran jam 12 peuting simkuring teh. Tepina ka tol Cipali teh. Barang keur nguter-koter kitu atuh nyanaha mamang kuring bet ngomong ka simkuring, malah ngabejan aya batu nah bet meuni gede itu di sisi. Cep. Naon mang? Itu batu gede-gede teuing we batu naon? Nya batu naon kakak apa? Tapi rada salmo ge. Geus atulah ulah mikirkeun ka itu. Geus kitu atuh nyanaha mamang kuring bat ngabejakeun ka kuring bahwa nempo aya nu diuk dina batu. Cep, Naon mang? itu saha Cep? Anu diukna batu tingali kada tuh. Mana ai mamang? Itu tingali. Astagfirullahaladzim, mang, saha itu siga kerja mah kertapa. Nya. Geus kitu atuh nyanaha eta jaman nu keur diuk dina batu teh becengkat kayaanana. Mang, siga hudang mang, mang, jiga nyamperkeun ka dieu atuh mang. Cep. Saha itu Cep? Aduh, mantap. Dikasieun mah nah jadi angin teu harieup kieu Cep. Nya mang. Nah, saha itu? Barang kuring geus ngeleng-ngeleng samodel kitu, inget kaliwaskeun kulantaran eta jaman nu diukna batu teh nyamperkeun ka simkuring duaan. Barang geus leuwih deukeut, katempo pisan ku simkuring eta jelema teh. Nyana bet rupana teh mantak dikasieun, malah katempona ku kuring eta jelema teh ari awak jelema bet huluna hulu maung. Kuring panik dempur sama dah gitu mah. Mang, itu mah lagi lain jelema mang. Cep, dapet juga mau itu mah Cep mau. Mang, naon itu itu mah siluman mah mang, siluman. Kuring kadeng nempuk kayaan sama dah gitu kulantaran eta jelema teh becosokna teh jiga maung tapi jiga bisa lempang. Barang geus kitu atuh simpuringnya jeung jadi mamang jadi lompat tinggalkeun tempat-tempatan. Mang, jika itu deket mang, beuki deket mang, gua lompat mang, lompat. Tolong ayo manusia mau tolong. Gobat mang, gobat. Kuring lompat separan-paran tinggalkeun eta tempatan kulantaran eta mau teh bak lompat menuju dengan kuring. Kuring di barang aku rasa panik sampai gitu atunya di seluruh kuring gak ada gelebar, malah bari jeung suara gigik barang kuring dileret ke luhur. Eta teh sosok kuntilanak merah kulantaran baju lagi make baju bareng atuh kuring bikin panik deh bae jeung jadi mamang doyong. Aduh Cep, tunggu aja Cep, aduh.
malah antuk kuring tapi kepingsan. Geus teu inget di bumi alam deui. Cep, udang cep, itu bener anak ajeng manusia harimau cep, buat udang cep, aduh, ayo pingsan pemiluan, ayo pingsan, cara nama pingsan cep,